Masya Allah, aing hirup ugi kieu teuing. Duit teu gableg aing. Kabogoh komodoi lebih teu gableg. Boro-boro aing hayang kawin. Lembog ge eueuh hiji jiatan kana aing. Ih, pusing aing kahirupan ieu. Piraku bae aing kudu ngawin jeung nini-nini peot. Ih, ja aing siki gagah. Ih. Pak, pak. Woi, Di. Ambol. Dulu jalan Medan keur ngahulang, Di. Hirup nang lamun bae moal kebel ge pae kulalan teu sapa mabol. Wih, diam. Kabina-bina, sangka nama manena sasatuan meureun. Teu emang duang sasatuan nya tah mabol. Ih, sampeuran bae tah bol. Ayo. Lain naon bahaya aing mari sineuleuna ge. Aing mah beusi pae teu kanyawan doang. Atuh, lain naon. Ih, ayo ge sampeur geus. Ayo. Woi, jalan Medan, keur naon nya sasorakanan di dieu? Awas kesambet dia. Asa aya anu ngomong. Ih, parah bol. Kok tidak urang bol. Ih, goblok urang sia tata. Ih, ini. Aduh, kerek perempuan. Geus ka lewat edan ai bol. Oh, oh. Ih. Woi. Woi. Sahanya. Woi. Woi. Merasa aya anu ngomong. Aya suara. Rupa. Teu beda jeung puak. Ja puak yang meureun bau. Parah bol. Pat urang disorokeun jeung puak saya tak paru. Aram jadi long si calang bung kereta nyorokeun urang jeung puak. Parah bol. Kumaha keun ye bol? Aing disantet meureun jalma eta. Ih, nyeri hate mah bol. Ih, atuh aing nyeri hate dikieukeun mah. Ih, disorokeun urang jeung puak. Atuh wajib ih. Irakuna aing kapacir. Janteu jeung garing. Apa cirit meureun baseuh? Ih, parah seta bol. Sakituna amat ka urang. Kuat omongan urang tadi dengeng. Karasukan seta naon seta? Entah. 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 Boro-boro boro-boro menu bogo balikan deh kerabat lah piraku amat aing tekawin jasa goreng-goreng na lelaki ari aing loba duit mah udah kaya bikang kano aing lain gitu tadok. Oh bener bener tetekna bener woi woi bener boleh hey, lu sih ya woi hobi ay. Kenaon kakak. Oh iya. Bisa ai. Bisi pae teu kanyawan aing mah. Aduh. Ai. Ayo. Woi, jalan Medan. Kenaon nya sasorakanan di dieu? Awas kesambet dia. Modar dia. Hakan. Woi. Woi. Dia. Woi. Woi. Woi, woi, woi. Woi. Cun. Aram jadil doang. Nah. Si calang bung kereta menghina. Kurang nyerokin yang... Oh, gua mati-matian nih guys. Bangun pagi. Buat ngebela-belain syuting. Sama Ardi Stopover. Jangan lupa subscribe channel Ardi Stopover. Oke. Jangan lupa share, like, dan komen guys.